Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba alaihi wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Salata wa salamuhu ala rasulillah wa sairis sahabah wa tabi'ina wa tabi'ahum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Qala nabiyyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kal yadain wa la takun kal udunain. Ainal asanal kalam kalamullah wa utakul qura kalimatut taqwa wa khairul huda huda nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul millah millata Ibrahim alaihi salam. Kersana guru urang sadayana sohibul hajat Bapak Kiai di dia Kang Haji Oon Burhanuddin, mudah-mudahan menggelar acara pangaosan tasyakkur binikmah Neng Amalia Putri, mudah-mudahan enjing nikahna sareng Arif Hidayat sing aya dina berkah salamat. Khususna kanggo calon panganten, umumna sadayana muslimin muslimat mukminin mukminat nugara duh putra sadayana sing kengeng barokah. Ulang ngarap barokah supados sadayana kengeng barokah, urang ngaoskeun shalawat qasidah Siti Khadijah. Mudah-mudahan ieu qasidah teh sing jadi wasilah si Neng teh jadi istri anu salehah. Ya, urang sadayana ngaoskeun qasidah anu sok diaoskeun ku ayeuna Siti Khadijah. Urang tawasul ku berkah Siti Khadijah anu aya di Ma'la. Mudah-mudahan ieu kampung Allahumma ij'al hadal makan wa ma haulahu makanan mubarakan, sing janten kampung anu diberkahkeun ku Gusti Allah. Putra urang sing saroleh solehah, rizkina sing barokah, sadayana sing kengeng jadi jalmi anu hidayah, na kengeng jadi jalmi anu istiqomah, kalayan pupus husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sa'aduna fi dunia فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا barokah henteu.
Sok germatiris tamah caricing weh. Jika tingali lobahu hulang-hulang maneh. Hutang-hutang santri tukang anyuk ya. Siap barang sadayana. Angkat pandangan saya. Kurang doa sauduna fin dunia uzuna fil ukhra khadijatul kubra Terima kasih.
hajatina al-fatiha. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma ya kana wa ya kana sta'in as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Murid tukang tinggal itu diditulin di dia. Dia mah gigir tuh. Tinggal pun nuti itu. Tinggal. Nuti dia ketinggal. Hareudang tiris. Good. Ayana angin teh syukuraneun. Batur mah hareurin ngaji teh. Hareudang, hareudang geus. Allah nyiptakeun sagarupi nu aya di dunya mengandung hikmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Ciri kebesaran Allah itu Allah menciptakan apapun berpasang-pasangan. Nu begang jeung anu nu jangkung aya anu aya anu mancung aya anu heeh bener aya nu bodas aya anu aya nu diuk aya nu leum eta teh ciri-ciri kakawasaan Allah. Coba lamun kabeh diuk eueuh nu leumpang eueuh tingali yeuh. Model urang dieu ka urang Lampung. Sugan geus aya jadi janji pasini teu aya. Sadayana ge jodoh pati bagja. Sadayana ge geus aya kapastian ti Allah. Al insan bitadbir, Allah bitadbir. Jalmi mah gaduh rencana, nungnakdirkeun mah Allah subhanahu. Al idhna ata illah dina hikam, sawabikul himam, kade jadi jalma teh ulah sok niheulaan kana kehendak Allah. Sagara rupa oge aya takdir Gusti. Kan weda imah sa Indonesia wa fikhtiyarin la yazi al mutasil iza ta'atta ayyazi al munfasil. Milih jodoh teh tekudunu jauh sa Indonesia wehlah. Ulah pedah urang Arab marakedasi mobilna Mercy aripek teh tukang korupsi jalmi nage bau tak bau tanah lain bau tai. Sabab Allah nyiptakeun sagala rupi teh eta teh berkat rahmat Allah subhanahu. Indonesia merdeka itu berkat rahmat Allah. Para ulama, para wali didongkapan ku pemerintah termasuk Soekarno, Kartosuwiryo, sadayana yang namanya presiden, wakil presiden, sumping baheula maka kiai, sumping kaajengan, naroskeun. Maka ulama sareng wali-wali Allah istikharah sareng musyawarah. Terjadilah 17 Agustus teh tanggal 17. Nah, make dipilih tanggal 17. Bulana bulan 8 1945. Sebab supaya nguatan tauhid jeung sok bertepatan jeung 17 Ramadan. Tingali heula tuh bibir teh ngome-ngome we HP atuh. 17 rakaat salat 5 waktu.
tingali bibirna ka dieu mata koke. 17 rokaat. Bulanna bulan 8. Tina aina koroba yukeribu jalma anu erek deket hayang takorub ka Allah teh. Hayang ma'rifat ka Allah teh penghambaanana aya dina sujud. Maka syarat sah na sujud teh aya sabarici. Heeh, ceuk bener si Ece itu bari ngalamun 8. Tarang ieu dua, ieu dua nu pengker dua nu dikitukeun teh eta 8. Nyancep dina hate berarti urang ulah elek ku Cina angka 8. Penghambaan seorang manusia di mana orang daek sujud ke Allah, syarat sujudna nikmat hatena mancok ke Allah, maka kuat dituatan ku 45. Ari 4 teh salat ngucapkeun syahadat tipeuting di magrib ugi ka isya eta 4 kali. 4 kali maca syahadat. Magrib 3 rakaat, 3 kali maca syahadat. Isya 4 rakaat, 2 kali maca berarti 4. Subuh, duhur, asar berarti 5 kali maca syah. Mata ku ulama termasuk Syekh Khalil Bangkalan, termasuk ayeuna Kiai Haji Hasyim Asy'ari, sadayana Syekh ayeuna Abdul Karim anu aya di Dirboyo, sadayana eta sepakat bahwa merdeka teh keur nginget-nginget kana salat. Supaya orang kuat tauhid, supaya kuat bahwa nuka hiji teh ketuhanan yang maha tah terjadi eta. Matak sedina Jumat awalu wajibin alal insani ma'rifatun illahi bistiqani, panghelanan wajib ka sakabeh jalmi nganyahokeun sifat Allah kudu sami. Kudu kuat di masyarakat teh tauhid. Lain maraen PS wae. Ari PS teh teteh permainan setan. Ayah santri disuruh main PS, cabok sia. Jadi kudu naon, kudu nyontohan. Ulah jadi nang saukur urang teh masyarakat Islam, tapi nu Islam. Ulah jadi santri, tapi soson ka istri. Lain jadi santri anu mulhak, jadi lain santri anu mazazi. Kudu santri anu jadi santri anu hakiki, anu mempunyai himmatul aliyah, anu ada mempunyai idil fatah hasba tiqadihi rufi, santri anu alus maboga cita-cita, daek ngabakeun, daek nalar, eta santri anu asli. Lain molor sia. Icing jempe. Ulah wungkul urang ayeuna sampai meh urang jadi pejabat, hayang jadi anggota DPR, hayang jadi bupati, geus jadi bupati dionang ngaji teu datang. Dionang ayeuna jadi ayeuna geus jadi anggota DPR, dititah ngaji aya nu maot ge teu datang. Hayang jadi lurah geus jadi lurah, dionang kanu ayeuna aya nu maot ge api-api teu apa. Sok aya nu kitu. Tah Islam teh anu ayeuna betul-betul at-tabwidu, ngaran Islam teh pasrah hatena jiwa ragana dina pada urang sadaya nguatan keur urang bahwa hirup teh ulah jauh dina salat. Kunaon Indonesia loba musibah, kunaon Indonesia gunung-gunung geus baratu, karek batuk ge geus dariweuh, pemadam kebakaran, gubernur sagarupa, polisi ningker gunung anger we lamun batuk deui mah kabeh ngilu maot. Matak cek Imam Ghazali, mutu qabla anta mutu, matilah kamu sebelum mati, jemputlah kematian, jemputlah Israel dengan apa? Amal soleh, mumpung hirup, mumpung sehat, bisi kaburu maot. Ulah lo bawae selfie, ulah lo bawae dipopotoan, nu diome teh tasbih. Kunaon kolot baheula, kunaon wali-wali, ulama baheula mati sabab matu ngome tasbih. Kunaon urang ayeuna marintul sabab diomena, lain ayeuna tasbih tapi HP.
Maghrib tidurikan ka isya, kalau baheula diisi kemerdekaan kumara ca Quran di masjid. Nu ayeuna akina jeung nininina ge parebut remote nonton TV. Komo. Nonton VCD mustakun tina pasidun. Ruksak lamun jaman ayeuna geus ayeuna kunaon otakna dicuci kunaon ku ayeuna teknologi. Zaman westernisasi, ngiblatna lain ka kiai, lain ngiblat ka santri, tapi ngiblat karena gaya budaya Yahudi. Matak nikah poe rebo ngajuru poe kemis. Matak disebut lagi zaman eling ka pangeran. Edan. Ustad ge kabawa ge GR segere. Mun ka ustad nyebut gelo sih. Ibadah di Mekah ge kudu tuturut pembimbing. Tuturut muning. Di Mekah mah eueuh muning mana teh tantan. Saruana jeung si Kokom sia. Kade sing Imam Ghazali di mana nikah teh kudu naon, Neng? Kudu dibarengan ku ilmu. Supaya ngerti jadi salaki teh anu ben tanggung jauh merecon lemah lem seperti perempuan itu makhluk hak. Berarti nu hadir lobana juri ge. Maka terobsesi manusia akibatnya terus otak dicuci ku Yahudi supaya nonton film, supaya nonton gaya-gaya budaya Yahudi, pakaiannya, mainannya, musiknya, termasuk gaya hidupnya. Matak baheula mah panyakit teu loba ngaranana ge ayeuna geus rupa-rupa, aya kolesterol, aya diabetes, aya gula, aya naon sababna. Nu dituang nage panyakit unggul. Matak lamun hayang diraksa ku Allah, kudu loba doa di sararea. Lamun hayang salamet kudu loba dulur. Hayang sehat teh kudu loba sedekah. Musyri. Lamun hayang sehat pisan kudu loba kendalikan hawa nafsu. Loba kentut. Ieu panyakit geus sih. Geulis-geulis hitut teh pagawéna teh. Lah sok tapakur ari keur bobogohan sok sararopan. Keur bobogohan sok ayeuna istimewa duit ka diuk ge ipet. Hayang kiih ditahan, hayang hitut dipalastikan. Nari geus boga budak dua salaki kalewat. Salakina diuk pamajikan ngalewat perepet gitu. Jadi imah keluargana keluarga bekok akhirna. Pantas budakna bedegong da turunan hilaf. Turunan hitut. Urang Lampung jauh-jauh ka dia di Lampung loba nu geulis. Berarti di dieu teh aya mutiara. Ra'aitul qamara fit thariq. Ningali ayeuna bulan di jalan. Dina pada disalupakeun geulisna jeung akhlakna. Tipeuting ngaji saepi, tibeurang ngaji tabarok, tipeuting ka impi-impi. Tibeurang hayang paamprok jeung si Neng anu denok tur montok. Walaupun jauh di mata terasa dekat di hati, apa daya tangan tak sampai pengennya memeluk gunung tapi hese gede teuing. Jeung si Neng AA yang kutunggu besok bukan jang-jang jingjingnya rombongannya dari Lampung, tapi yang aku tunggu adalah bukan rombongannya, bukan mamanukannya, bukan gagajahanna. Sanes tu diantos teh lain sosoanganana sanes. Sanes mamanukanana tapi manukna jelo calana. Anu teuasna leuwih tibatan batu. Anu lemesna leuwih tibatan tahu.
Ngan lamun dicokok ku ibu-ibu sok matak bitu. Eta teh anu urang Lampung sagede. Baiklah, nu penting mah ba. Bager. Lain badag-badag. Bager. Nu penting mah salakina ngeureuyeuh daek ngaji. Insalaki ngeunah, salaki ngeunah, ya ceu teu ngeunah kitu sia. Matak nikah teh keur nyieun amal. Nikah keur nyieun anak. Sebab farfa bidhamin wa siban fathan wa zurkasan ka dzikrullahi 'abdahu yasir. Lamun urang hirup di alam dunya ngaco, kakarang geus ngaco ngaca, geus ngaci kadituna boga ilmu padi. Sabab daek ngaji. Tapi lamun geus nikah teu ngaji, ngaco hirupna. Maka dengan adanya nikah itu adalah aya ujian. Aya tangga disebutna ge rumah tangga, pasti aya ujian heula namanya belajar. Itu namanya rumah tangga. Beda jeung sekolah. Sekolah mah belajar heula. Geus belajar kakara uji. Nah gitu beda nanti. Matak ma'asobaka min hasanatin fa minallah wa ma'asobaka min sayyiatin fa min nafsi. Apapun yang tiba karena diri orang, tong nyalahkan batur, semuanya hakikatnya dari Allah. Lamun aya nu goreng, tong nyalahkan Allah. Urang nu saralah. Kita wudu kalah ka krim siang, krim malam. Bodas henteu kalah ka geuneuk. Cek Nabi lamun urang daek wudu, insyaallah bakal maka keunaan ku fakir. Lamun urang daek wudu sama meh kulem, bakal tenang jiwana walaupun bapak nyakit, sarena mawatna syahid akhirat. Sok itu wudu rek sarete jadi awewe teh meh sareungit. Ulah imah ngadaran cilok ke jeung baslum. Dicium ku salaki teh nyerang. Dicium ku salah kita bau jengkol. Entak sok loba nu cerai itu akibat jengkel ka pemajikan. Jengkol. Insya. Kudu daraek ngaji. Tujuan anak ibadah nanaon teh urang di alam dunia teh la'allakum tat ngaji takwa nu salat takwa anu zakat. Tujuan salat, tujuan saum, tujuan haji, salaki leungit teangan salaki leungit takwa awe edan siapa salaki leungit ceuk geus naon ah geus takwa we. Oh, bisa laki lo gitu, hok teangan, lain takwa. Oh, siam. Bibir cedingnya tidak gor takwa, we. Ingsa, timbul ngaji, kunaon dirame-rame, lamun nikah, tembong ke nikah teh, ulah disumput-sumput supaya jadi aina syiar, jadi contoh. Aya panggung, aya tenda, aya son, sagala rupa, aya parasmanan. Bae teu nanaon lah. Atuh bae ieu atuh mun riweuh. Cokot atuh kumane. Sagala rupa. Utak jadi ustad teh ripuh ceuk. Teu salat subuh we sapoe, tu ustad teh salat. Tapi lemon mana salah gimana itu sholat ah lempeng we. Mantak itu jadi ustad mari riut loba nuli linglung seteng tuh gitu ngaji tauhid dan kuatan dasarna Pancasila ge menang tina Quran jeung hadis Rasul di kiatan ulama aya ijma aya kias dasar hukum agama Islam anuk dibentuk ulama Syafi'i aya opat. Hiji Al-Qur'an, dua had kias jeung ij. Tuh nikmat. Taun sebabna make man tamassaka bisunnati dakhala jannah.
Sing Nabi nyepeng karena sudah sunah Nabi asup surga. Daek nikah asup surga. Di aku umat Nabi. Pang miskin-miskin lalaki di mana geus cukup eta lalaki mung kawin. Mung nikah. Mantap maneh daripada ngaloco mending kawin. Santri geus kolot cicing aja dikobong kawin nikah buru-buru daripada cok pun dikocok ku sabun. Di mana mana can cukup puasa cik Nabi, di mana puasa anger wae budak badung nikah daripada beak ayeuna tangkal naon wae beak ku mana mending oge nih nikah. Komo sok loba ayeuna nonton-nonton dina HP, dina YouTube anu teu pakararugu. Eta kudu buru-buru nikah. Sabab santri nu baheula mah kunaon paham? Papahamna Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilman wa syakarna ma'a daudal jibal yusabbihna wa tayra wa kunna fa'in. Paham ilmuna. Sabab loba ayeuna ningalkeun ayeuna kamaksiatan. Teu loba ningali-ningali perkara anu lain tingaliunana. Beda jeung santri ayeuna. Santri ayeuna mah loba eureuna nonton TV mah nonton Persib mah ah sagarupa geus bukuh elehan. Matak atuh kumaha carana ngaji teh supaya kuat tauhid ka Gusti matak tah dina dasarna Pancasila teh nu kahiji teh lain warisan Belanda lain warisan Jepang bukan warisan Portugis. Tapi ini dengan kudrat iradatna Allah, ulama istikharah, ulama musyawarah di tanggal 17 supaya orang deket ke Allah, kudaik sujud ke Allah, inguatan karena tauhid orang. Wujud hidam moho lil hawa sing tarik iya moho wada. Salaki teh kalah kak ngajarkeun teh nonton. Aya deui ujian rumah tangga teh salakina bageur ngaji wae ka kiai jeung santri. Pamajikanana unggal poe teh unyak anyuk teureun. Sok aya pamajikan sok unyak anyuk wae. Aya deui ujian rumah tangga teh masyaallah istrina soleha berjamaah ngajina mineng tapi masyaallah salakina ngusup teureun-eureun. Aya salaki nusok musuk. Aya lalaki nusok musuk. Oh, salaki maneh teteh. Eta ujian di Allah teh. Salakina soleh, pamajikanna soleha, tapi ujian di rumah aina rumah tangga teh kadang-kadang budakna anu teu soleh. Buuk di beureuman, ceuli di antingan, cicing di sisi jalan. Bagi geng motor jadi anak jalanan maka hirupna di baturan ku setan maotna teu mawa iman jeung Islam. Naudzubillahi min matak sok kurang jaga ku ilmu naon sababna langkahnya menuju ilmu anak dipasantrenkeun di tempat mana we nu deket rek nu jauh maka eta kaya-kaya orang tuanya nyimpan anaknya di taman-taman surga. Ieu mah kana deukeut henteu sia kana jauh henteu mah santren teh. Caricing we di imahna. Lah ku indungna jeung bapana geus cicing di dieu lah jeung bapa jeung mama. Dikala engke mati orang tuanya ripuh tah. Atak sok budak diajarkeun. Ulah imah rumah tangga salaki teh gede am. Teu kaop teu diladenan tu nyaktoy. Berarti salaki kop kompak sing goblok-goblok. Salaki koplok-koplok bari jeung dikeureuyeuh siang. Salaki maju teh berkah doa istri. Istri itu harus dihargai karena suami punya fasilitas, punya mobil, bukan dari siapa-siapa, itu berkah doa istri. Tepuk tangan untuk perempuan. Asa dibela. Sebab jadi awewe maripuh, berangpet.
ngaheuj, ngadang, Allahu Akbar. Ngadangukeun cariosan suami. Lain ngadangkak. Atuh salaki ge sieuneun. Si Oco balik ngaji jokio. Cok salakina teh weh. Aya bakakak hideung cenah. Tengah peuting jadi bakekok ya. Subuh-subuh jadi bungaok. Eta teh kalakuan cenok lu kitu teh. Hata kade sok di ayeuna salaki embung ngaji, salaki embung salat, sina salat. Ada seorang laki-laki buta datang kepada Rasul, ya Rasulullah, apakah saya ini harus salat di rumah? Anjeun buta teu sarios. Namet tilu rangka di saurang deui. Anjeun ayeuna buta, tapi kamu mendengar ada yang adzan? Mendengar ya Rasulullah. Anjeun kudu init ka masjid. Eta anu lolong tetap wajib ka masjid. Komo nu beuntah sia? Entak salak imbung teu daek salat. Teh, lamun salak itu daek ngaji. Teh, buru-buru bere su. Sumanget ini bere susu. Waktu di bere susu mah lain ngaji ngagantel, meureun terus. Susu murni, susu murni. Nah, cenah pak kiainya budak abdi mah bedagong, berarti salah adonan. Ngalahirkeuna bari hirup atuh bari hitut. Ngalahirkeun bari hitut berarti budak kece turunan bekok kan kitu. Terus, nu kadua niatan nikah teh ibadah. Naon cenah? Contoh kamari urang ngalaksanakeun qurban. La yanallahu luhumu wa la dimahu wa la yanallahu taqwa minkum. Anu nyampe na ka Allah teh lain daging na kurban, lain tulang na kurban, lain getih na kurban, tapi kaikhlasanana. Sur Nabi jalma beunghar kabeuli rokok teu kurban. Eta jalma maotna dihijikeun jeung Nasrani jeung Yahudi. Matak nu ngararokok mah wajib kurban. Bapak ngarokok 25.000 sapoe. Lamun sabulan 750.000. Lamun sataun 8 juta. Sok siar kumaha. Jadi nu ngarokok teh wajib. Ulah aya dibere wae. Ngabagikeunana cing jujur. Cing bener. Ulah nu kabere bere nu henteu-henteu, dulurna diheulakeun, ai batur teu kabere. Sok aya nu kitu. Maneh berarti. Sok loba nu setruk sia. Eta daging kurban jeung ayeuna tulangna dikulub sataun aya keneh. Ceuk Nabi ulah kabeh. Moal tong ngadeukeutan musala kami, masjid kami lamun jalma beunghar tara kurban. Hayangna dibere terus. Santri ge sok nabung diajar kurban. Sok diarajar kurban. Ai budak bedagong teh akibat teu ekah teh. Enmek diheulakeun. Nganyuk enmek ari kurban dipanerikeun atuh budakna teh jadi geng motor nyonyo. Gitu. Matak sok ibadah teh naon teh ceuk bahasa Nabi ngagugahkeun bojo, bojona digugahkeun ku Nabi tengah malam supaya tenang diajarkeun ibadah. Ya Humaira, wahai bunga mawarku tercinta, ayo kita tahajud. Ibu, osok dikitukeun ku suami. Osok disebut bunga mawar. Nyaheuh da teu pantes atuh. Kejeng hayang disebut bunga mawar sagala. Pantesna ge eceu mah wae bunga jawer kotoku tercinta. Hayang disebut bunga mawar dicium ku salaki bau cubluk. Ngajelema mah dijieuna tinu barokah, sia teh nu bareng bau. Bau-bau oge okay, ngereya ibadah. Ngeunah. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu madudatun la tuqbalu. Amal teu make ilmu teh moal ditarima ku Allah. Di mana ilmu? Al ulama warasatul anbiya. Cing daek nanya ka ulama. Aya ajengan teh kudu ato. Dan ustaz ngalewat teh tutukeun mantau ustaz ngalewat bisa minta sumbangan.
di urang mah ustad teh murah, lah di negara batur mah mahal ustad teh. Di urang mah ngurebkeun ge dibere sarung urut nu maut. Dipake sholat subuh ngajung jurigan. Jadi we ustad jujur sedah. Ustad jurig. Tahlilan dibere rokok jarum coklat batuk teureun-heureun. Sok karunya teh kanu miskin, anu beunghar maot mah meunikeun kanu ngorebkeun, nu ngagotong, nu ngamandian ge loba. Ieu nu miskin, eueuh nu neang-neangkeun acan ustad ge api-api gering. Ngamandian ge sorangan nu maot geu nu miskin mah. Mungkus-mungkus sorangan ge kituan acan. Geus jam 5 sore eueuh nu ngorebkeun. Gogorolongan we sorangan. Karunya eta nu miskin. Dugi ka di Karawang mah nu beunghar di kuburna jero. Na nu miskin mah da ngacung cingirna teh hiji kieu. Hatak aduh, rek ibadah teh hese. Hayang ikhlas teh hese. Insya sok. Naon? Kemanusiaan yang adil dan boga ras-rasan kabatur teh mantola umruhu wa hasuna amalu. Panghade-hadena jalma teh hapanjang umurna alus amana khairun nas anfa'uhum linnas. Man qada'a hajata akhihi sajalma anu nyumponan pangbutuh baturna dulur anu Islam anu iman maka pangbutuhna eta jalma ku Allah bakal dicumponan. Mana kosot malun moal dikurangan ku Allah hartana lamun ieu jalma daek sodakoh daek nyaah ka batur. Maneh mah tatangga teu nyangu maneh ngahaja ngabibitaan. Nyemur jengkol saparapat atuh nu ngameuna wungkul darah tinggi maot. Maneh nu ngeunahna batur nu maot tah sia. Nyieun kolek cing loba cek Nabi baksir mah aka loba keun caina. Meh kabagi batur kabeh. Bae caina geus teh. Daripada maneh medit sia caina henteu-henteu acan. Hasinu amwalakum bersihan harta anjeun kunaon? Ku zakat. Dawu mardokum bis sodakoh. Ubaran penyakit anjeun ku sodakoh. Bisi bapak geus ka Singapura, geus ka Malaysia, geus ka Penang, geus berobat ke perjang termahal tapi teu cager-cager, maka lobakeun sodakoh. Kiai yen kobong can angeus-angeuskeun. Eueuh duit jual tanah. Seperti perjuangan Siti Khadijah. Habis harta, habis tenaga, habis darah sampai titik apapun teu gaduh nanaon pisan dianggo perjuangan baginda Nabi besar Muhammad. Mata kudu kitu jadi awewe teh nopang ka salaki teh. Lain barang penta weun bawe awe sia ka salaki teh. Aya salaki nu sok aya pamajikan sok bawe. Aya awe cerewet. Aya awe nu sok amek-amekan. Aya nu sok samutut tiga tutut. Balik yang hitut. Awe kitu teh kudu dibek. Iya. Kade niatan ibadah kasalah kita loba nawar nawaran segala rup iwa salaki barang bawa salaki kita hayang ayah mau mandi air anget nanti mamah ngolakin dulu hai. Salaki teu mawa nanaon ditoya seuteung cicing si ahal dang. Padahal teu mawa nanaon. Padahal jadi ibadah dangdan hareupeun salaki kudu ciga ratu. Hareupeun suami depan suami dangdan teh kudu sapertikeun artis. Meuli make up ti warma. Lamun maneh erek kaluar imah kudu ciga hantu. Jadi tukang ojek teh moal hayangeun. Leuwih ieu mah rek kaonangan, rek ka mana-mana, lipan 7 cm setengah. Ka pangajian blast on kanal. Emas 6 kilo nyengeng geu. Mana ceu onangan.
bibir berang ditajong suh nyium haji atuh karena baju haji teh aya ciuman urut ceu-ceu lalipena murah napal tah mantap oke lamun datang ka imah mah kudu ciga ratu imah lain ti barali datang ka imah salaki datang teh lain senang kala ka daster nyenglet sabeulah kutang pegat hiji salaki teh utah-utah dipariksa kamu skesus gunaon kang bisa ah teu kuat mewajikan bau kelek tilu poe teu hudang-hudang salaki ceuk gunaon salaki aja teu hudang eta cenah kang cenah ka cabak ku jurig cenah padahal mah karacunan kelek ece meuli Rexona lintarasi tarasi seteh munya kelek make tarasi bebe harum sari eueuh kenteng bubukeun jadi salah kita meh barokah betah di imah kudu seperti nabi nabi ditaros ku sahabat Sayyidina Umar ya Rasulullah kenapa engkau betah di rumah aku betah di rumah karena wanginya Siti Khadijah jadi awewe mah kudu agresi salah kita kudu loba dicintai anu benar cium cium salaki keur cicing cik salakina teh edan sia balik pengajian jadi ebel kieu sia nah cenah kang salaki abdi mah cenah beger wae ah lamun salaki euceu beger wae euceu kudu naon boga pamikiran nu alus husnudon ka salaki salaki teh sina nyan nyantri nu bener sina nyandung hiji ge maneh teu kaparaban sia begerna teh pacaran video kalan dengan siapa? Anak SMA. Ece mali meuli baju SMA. Datang salaki cek ece teh SMA. Cek salaki nanti anjir SMA teh doso. Hatu dari ieu bodas tadi dibuka ku salaki beuteung orayolang. Tingali ka anak perpecahan antar suku roromeuh. Salli wa sallim daiman ala mada tepuk tangan salli wa sallim siapa yang terdingin tangannya angkat begini semuanya al-ali wal as'ali man angkat tangannya bu angkat tangannya al-ali wal as'ali man pokona nu leuleus geus jelas setruk sia. Nu cicing wae kelek ngebau. Berkah doa berjamaah mugi kampungna barokah. Berkah doa berjamaah mugi nikahna barokah. Anaknya saleh salehah rezekinya barokah. Ibadahnya yang keras
dunia akhirat. Muhammadun syafi'una. Teraskan tirisnya dan tak siap sampai subuh. Rek kicik. Sewa seminggu ai. Pamajikan aing haseum atuh. Muka dua tiba. Nah, terus niat nazawwazun nisa fa innahunna yatikum bil ma. Nikah teh bakal ngadatangkeun kana rezeki. Tabulun niatna lain karena Allah. Sok cilaka loba kabongkaran parau parabot cite parawan. Yang ketiga, di dunia ini harus cukup rezeki. Tong menta beung haripu aya nu barokah rezeki teh aya teu barokah. Kumaha nu barokah? Gaduh artos ayeuna 1 juta. Urang gaduh ayeuna mese rokok teh propos nang 25.000. Aya sesana teh 875.000. Eta barokah. Aya sesana kene. Aya jalma boga duit 5 miliar. Tapi butuhna 10 miliar. Eta unggal poe kulang kuriling pan mae teh geus boga duit eta 5 miliar. Nya eta teu cukup. Rek ieu mieu ka bank 5 miliar teh. Berarti rezeki loba ge teu jadi jaminan jadi barokah. Jadi kudu kumaha tuh? Menta rezeki teh anu cukup. Rezeki cukup teh ngeunah. Lamun ayeuna teu cukup awewe wariweuh. Ada uang abang saya, tiada uang abang diter. Da awewe mah kos. Kos me. Berarti nyieun budak teh tuh jeung kambing berarti. Tak istri yang baik yang kona'ah menerima apa adanya. Sakitu sakit alhamdulillah. Tar loba omong. Siti Khadijah suka nyari. Oh seep aina tuangan seep naon. Anu jantan aina suaminya Nabi Muhammad. Tidak pernah. Sampai menyusui anaknya Siti Fatimah. Yang keluar baru bukan air susu. Tapi darah. Saking naon. Saking to'at na kacau. Sampai nyarios kieu Siti Khadijah. Ya Rasulullah. Permintaan terakhir wae Siti Khadijah. Hoyong naon diturupan ku sorban teu wantun nyarios. Miwarang saha putrana Siti Fatimah. Neme. Saur Nabi masyaallah sangat kehilangan. Sampai detik-detik terakhir Siti Khadijah mau meninggal, ya Rasulullah, kalau engkau lah masih berjuang memperjuangkan agama menyeberang lautan. Uang sudah tidak ada, harta sudah tidak ada, tidak ada perahunya, maka galilah tulang belulangku pakailah untuk perahu untuk menyeberang untuk perjuangan agama Islam. Saking apa? Saking istimewanya, keistimewaannya Siti Khadijah. Rasul nembe nikah deui teh saparantos teu aya Siti Khadijah. Nuju aya Siti Khadijah mah teu. Sabab Siti Khadijah mersi. Hiji tapi mersi. Tapi ayah nu opat pamajikan teh keor kabeh. Babari turun mesin. Da teu cukup rezeki. Da nu goreng patut gaena mah bisa jadi alus deui ku duit mah. Kitu ja. Da anger we nu geulis oge liang tayna mah hideung ja. Jadi bapak-bapak geus ulah neangan nu lain-lain. Geus eta nu aya we nu bae lah roromeheun oge. Bakal surga. Daripada neangan nu lain lah. Geus cukup rezeki kudu qanaah jadi awewe teh. Sakitu sakit alhamdulillah. Gitu. Syukuri apa yang ada yang diberikan oleh Allah. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukan. Nikmat apalagi yang kau dustakan. Lu tinggal di rumah sakit. Akibat naon? Akibat main rebutan. Ibu-ibu diambil gitu, dicaringin daerah Caringin Raja Wali. Der ibu-ibu. Lain kitu syukuran 17 Agustus mah. Ibu-ibu main rebutan.
nu meunang kulkas, meunang mobil sagarupa, motor. Ngaribu anu ka rumah sakit nususuna leungit hiji. Cokorna potong hiji. Mela anu kitu keur naon cukurek? Geus teh syukuran mah. Anu dangdutan nu kitu teh lain syukuran. Syukuran mah ibadah ka Gusti. Pahlawan teh Masya Allah meneteskan darah dengan kekuatan apapun babu runcing bisa ngelehkeun ayeuna granat bisa kena ngerehkeun bom karena dengan apa? Dengan kegigihan dan puasaan di tirakatan urang mah tinggal ngeunah jalan geus aya masjid geus baradag madrasah geus caraan tapi Quran nu maca ada sudah? Masjid gede, timiti maja, bukikan kak dia kecik-kecik, dijarion barada, esina berit. Ciri-ciri akhir zaman teh, masjid di gedean, anu ngesiana ewuh. Kobong, pasantren, anu sakola, loba santrina. Nu ewuh sakola, ewuh santri teh nang aya dua anti duaan. Padahal santri asli teh nu kitu dah. Santri anu betul-betul wau jeung tumila. Bae santri budug oge. Budug-budug oge santri daripada eceu budug lain santri. Da ustad ge baheula menama Bu Bunga eceu. Budug-budug geus. Urang aral jadi jelema teh. Geus aya sak syukuran. Sok salaki teh senengna nu seungit-seungit, eceu meuli parfum nu seungit. Keur salaki. Baju nu seksi keur salaki. Ulah imah make rok mini ka jalan, soek atuh diabring-abring disangka nu gelo. Nu kaopat. Rumah tangga teh kudu bae dijannati rumahku surgaku. Anu nawiru manajilakum bisalah wa bi qiraatil Qur'an. Melamun cek dina Pancasila mah persatuan endo wa'tasimu bihablillahi jami'aw wa la tafarruqu jadi jalma teh kudu daek bersatu ngahiji tong loba pasea boga musuh hiji loba teuing loga dulur 1000 kurang keneh kudu terus tanamkan kebaikan-kebaikan al hasanat yuzhibna sayiat kebaikan itu akan mengalahkan kejelekan. Maka sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, siapa orang yang berkeluarga dengan Allah? Kata Nabi, orang yang berkeluarga dengan Allah, ahlul masjid, ahlul Quran. Mata kemerdekaan teh eusi di masjid, eusi galop, pusing, bingung, buka pulsa, tarang, nong-nong, jeli, bonge, untu, koneng. Buru-buru ka masjid, geus ka masjid mah tenang, minimal bisa sabar setelin sare. Wis mah dibasin molor wis ya. Ulah sare wae setelin masjid mah. Ai masjid mah lain tempat sare. Tempat ibadah. So, itu. Salat. Diajarkeun salat, sing salatna cing nyaan. Sujudna cing nyaan. Sabab kuncina beresna rumah tangga teh salat. Quran baca. Supaya jadi tenang, jadi obat keur kahirupan. Tilu kali eceu maca Quran, maka tilu masalah dibereskan oleh Allah. Kenapa kita banyak masalah? Karena satu, geus teu wawuh jeung Quran. Di abdi aya bab budak ayeuna geus 25 tahun hese jodoh geulis S3. Tapi teu hese jodoh. Berkah indungna maca Yasin 14 tahun menang jodoh urang Brunei. Beunghar dikamkahkeun kabeh. Ini berkah apa? Dawam baca Quran. Jadi bisi boga bapak ibu boga budak hese jodoh hayang menang genu beunghar urang Brunei maca Yasin 14 tahun. Cing dawang. Lamun anger wae karek 2 poe geus eureun maca Yasinna menang geunana urang talaga. Lamun sapeuting maca Yasinna teu 2 poe acan menang geunana urang apuy Argalingga. Nuka gunung deket gunung Ciremai nu abi pernah cisuk suruk ngaji baheula. Oh sinyal. Alhamdulillah. Oh gitu. Jadi seuri eti mikir sia.
Terus, ngentin. Lu kalimah, dasarna hirup teh naon? Kudu dibere tempat anu layak, anu nyaman, tur nanaon teh kudu daek musya. Jadi lalaki ulah sangeunahna. Jadi awewe ulah sangeunahna. Bengka ditu, bengka dieu, bari jeung taya izin. Kudu kumaha tuh? Wasawiruhum fil amri. Pahayeuk-hayeuk leungeun ka ceui jadi saleuwi ka darat geto. Istri yang baik hafizatun. Istri nu sae mah ngaraksa diri dina kitab bugiah. Tara init-initan ka mana meni lamun tanpa izin suami. Eta istri salehah. Ulah naon? Mawa karep sorang awena teleponan. Lalakina. WA-an. Instagraman. Facebookan. Akhirna cilak. Bahay. Akibatnya tidak musyawarah. Tuh tinggal. Keakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam bermusyawaratan. Indonesia teh menang musyawarah ulama. Indonesia teh menang musyawarah kiai. Sok ayeuna jalankeun parentah Quran jeung Pancasila. Sabab Pancasila ge nukilna tina Al-Qur'an. Naon deui anu kurang keadilan sosial bagi seluruh rakyat? Carana innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Allah teh miwarang adil, Allah teh miwarang midama kasayan kasayan. Dandan teh kasayan keur salaki mah. Lipencing bedok keur salaki mah. Lain halis di karuru di sabeulah. Hujan ngaremeleh ka dieu kabeh. So. Tujuanna teh nikah teh nyieun bu bungah dina rumah tangga. Nyen budak. Syarat hayang budak soleh kudu naon? Kudu alus adonanana. Nyen bolu teu bener bantat. Budak kurang adonan bandel. Aya budak bantat. Emangna bolu sih? Mani. Rek hubungan teh mani cing sareungeun. Ulah geus di gunung, geus ngoret, geus naon. Langsung ka kamar duaan ka hileud-hileud sia giduan. Budak teh hiji buduk, hiji kaligata. Da nyeuna dibarengan jeung hileud. Mani. Kadua sing tenang. At-ta'ani minallah. Al-azalah minasyaitan. Pekerjaan anu rusuh teh ti setan. Anu tenang teh ti Allah. Ulah ieu mah pedah panganten anyar nang geus teu kuat. Bualawar kolorna paraseuna. Utang nyangsang na panto. Rek salat subuh rusuh. Rarasaan sorban nu dikadieukeun padahal utang pamajikan. Sunat wudu eta mimin. Nunung ngadieu ningalina. Rek hubungan teh wudu. Waduh, obat kuat itu teh. Lain mah kemis malam Jumat, salakina meuli kuku bima. Pamajikanana meuli sari rapet. Pas ditinyu gelasna sarua patukeur. Salakina minum sari rapet, pamajikanana minum kuku bima. Atuh ribuh tengah peuting, salakina rapet teh siki. Pamajikanana jeung teu usik-usik. Salah obat. Sholat, geus gitu sholat haji, dua roka, terus baca sholawat. Ulah kos di Riau, kita baca sholawat ter marhaba heula rek hubungan teh. Ya Nabi salam alaika. Atuh mitoha RT naroong kabeh. Disangkan aya nu nyunatan. Ya Allah kos. Berarti mana salah adonan baheulana. So. Doa. Jejang ada geunya. Sim kuring bade ngaijajahkeun ieu ti Romo Kiai Haji Abdul Hanan Maksum
sarang di Cirebon. Ieu teh doa-doa supaya gampang urusan. Abi kapungkur tahadus bini mah para kiai ngamukim di Jawa Timur mulih di Jawa teh. Tahun 2001. Kupun bapak teh jadi piwarang calik di pun bapak. Piwarang hijrah di tempat nusanis. Nah, aya lima tumak meser. Pasian kubun sapali lima tumak. Mamalkeun sallallahu alaihi Muhammad 15.000 saungi teh dugi ke ayeuna. Sok diberjamahkeun sareng santri. Ayeuna mah alhamdulillah tahadus bini mah jadi 2 hektar. Pesantren kabungkur nang duaan santri teh ti Lampung sareng ti Banten. Ayeuna tos aya 1000 langkung. Tayeuh berkah shalawat sallallahu alaihi Muhammad. Saur pangersa Romo ti Jawa Timur meunang dijajahkeun ngan kudu. Ieu kudu ka geus kalasa. Sareng doa ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may tawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha baligh amri faj'al likulli syai'in qadra. Baca eta 152 kali. Tak ieu mah Pak. Nak guru di Cirebon kabungkur rek nyebatkeun. Anjeunna rieun boyo kabungkur sami. Lamun can meuli alfat ulah wakan dijajahkeun. Tah kamari geus aya nu mere ka abdi. Jadi ieu rek dijajahkeun ka urang dieu. Aya nu mere we langsung. Aya nu masihan. Eta berkah naon? Berkah wiridan boga guru. Jadi wiridan teh ulah asal. Guru man azazani ilal muntaha. Ti guru urang sampai ka baginda Nabi besar Muhammad. Aya sanad guruna. Ulah asal-asalan lamun ngawirit teh. Ulah kos di Bandung, dai, TPI, dai, pokona mah. Penceramah, tapi sok nyesatkeun, ngadolalahkeun Kanjeng Nabi. Menyesatkan Nabi Muhammad, ngaharamkeun Maulid Nabi. Ceuk simkuring, nu sesat teh lain Nabi. Tapi dai kiai anteu ngaji jeung teu boga sanad guru. Sabab ieu pasantrenna ieu pasantren di mana ieu kiai teh? Ngondang kiai teh kudu pupuh. Iya mas santren nanti, oh iya mas santren asa rame weh di pondok pesantren al interneti kitabnya al youtube jeung al googli numukaanana al geloi ustadna asetresi jadi bau tak jama anaknya barau nah berarti mana jadi kudu kumaha kudu ayah sanad guru ula asal-asalah ngajik abdi azad suka saurusadaina kobiltu azaztuka sok azaztuka amalkeun tong diturutan azaztuka nama eceung mah qabil tu we nampi ijajah ti abdi macana sallallahu alaihi Muhammad saloba-lobana tong dibatas nuju ngaramet nuju ngoret nuju suan budak ngagoreng sangu sallallahu alaihi Muhammad engke sanguna dituangna jadi barokah nuju nyeuseu sallallahu alaihi Muhammad insyaallah kolor nu sewek rapet deui. Disebut nage ayah menyebatkan itu tir kiai ayin aning tirin boyo disebut nage solawat marhamah. Non sebabnya Nabi Adam Siti Hawa sangat kabong roy ku anabi ayna ku ayna Nabi Adam ku Siti Hawa sabab Siti Hawa teh sok ngamalkeun sehingga maharna Nabi Adam ka Siti Hawa teh sallallahu ala padahal disebutnya salawat marhamah. Bisi salaki oce gerong, salaki oce gede amak. Baca yuk salawat. Insya Allah salaki itu bisa ngomong setruk. Ku berkah naon. Salawat sallallahu ala Muhammad. Insya. Coba bagikan. Iya na bagikan. Sodakohna ijajah ieu teh 10.000. Iya ya foto-foto ulama di dieu na. Cara ngaaktifkeun RBT nada sambung salawat. Jadi nelfon teh yang ada sambung solawatan yang 3.500 pilihan ketik nami ubay 1, ubay 2, ubay 3, ubay 4 bidim ke pomi telekomsel ke 1818 pomi nusat 808 pomi XL ke 1818 insyaallah sodakohna kanggo pesantren anu temampu gratis jadi anu temarampu teh dipasihan fasilitas tuang dipasihan naon dipasihan
ulah erek mas santren, temoga biaya terjadi mas santren. Insya Allahnya, mudah-mudahan. Coba istirahat emang. Bagikan, ina bagikan. Cepat jang, cepat. Kurang ijajah kenela. Iringan sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, nunutan hudangkeun, eta hudangkeun mah teh menang ijajah, menang ilmu. Sok bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal alallahi fa huwa hasbu innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra Assalallahu ala Muhammad. Ya, simpan di Quran di bumi masing-masing. Ia teh foto-foto para ulama nutus parupus. Aya ua, aki, abdi, abun bapa masih aya. Insya Allah bermanfaat. Kamarige di Bogor, sareng di Karawang. Anu nyimpen foto iya karampogan, balik deh itu jadi ngarampog na genepan. Naon sebabna di imahna Allah paling ngeunana. Jadi ngukut ain lamun di bumi aya foto-foto seksi nu asup saha kunti artis ceukeur ngora kelek dibuka-buka kieu dina foto eta teh datangna kunti. Tapi lamun aya foto kiai jeung santri, insyaallah datang malaikat yang kepunyaannya ilahi. Maka kudu senyaraah ka santri jeung kiai. Tepuk tangan untuk kiai dan santri. Hok mang sedaten mang. Hok bagikeun lah ieu na, engke diijajahkeun. 10.000 sedekahna. Kaset anu baru judulnya Man Ana. Walau dalam mimpiku. Coba diangkat terus. Man Ana, Man Ana, Man Ana, laulaku cintari hukuku. Kita ini tidak ada apa-apanya kalau tanpa ilmu, tanpa guru. Ana man ana laulakum kaifama hubbukum tos sallallahu ala Muhammad sob. Ajaztuka saur sadayana qabiltu. Ajaztuka. Nah, samemeh wiridan teh ilahadun Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Abdul Qadir Jailani, bilih aya nu kakantun. Terakhirna man azazani ilal muntaha al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina di Bandung di si Akang bade ngiring bimbingan haji anu plus anu biasa oge aya pesantren abdi dibuka bebas di mana wae biasa ngiring KBIH pondok pesantren Rodotul Ulum. Jadi insyaallah pami bade ka markah anu daftar 10 tahun anu 5 tahun ke biasa ngiring eta kabupaten mah biasana 8 tahun 10 tahun di kabupaten mah pemidaftar ayeuna teh insyaallah biasa ngiring sareng pribados. Amin ya Allah rabbal. Ta kasetna eta kaset engke teh lamun nelpon ka Akang teh
Ya Habibal Qalbi. Jadi nungguping kente menang ganyakan. Lah ini mana telepon kak Ucu? Tak gendong kemana-mana. Atuh aing telepon saminggu teh kalah kabongkok. Ngomong di telepon agenut mah wah ripuh pisan. Jadi kumaha lingkungan? Insya angkat panangan sadayana urang ngadoa. Dua tah ilmu teh sallallahu ala Muhammad sarang doa ayat 1000 amalkeun meh lalancar rezeki. Insya angkat Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal ham kama yanbaghi lil zalali wajhikal karim wa adimi sultani. Ya Allah simkuring kawakilan ku kangoon Burhanuddin. Mudah-mudahan neng Aam Amalia putrina nikah karib hidayat. Mugia barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna bihal istiqamah la tubawhal karamah tahsuruna biha bi'ibadikas salihin bi lutfin wa afiyatin wa salamatin bis sa'adati wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al hadzal makan wa ma hawlahu makanan mubarakan wa riwadan mubarakan wa husnal khatimah. Ya Allah mugi ya tempat ya ribat ya pesantren ya kampung singja dan kampung anu barokah. Allahumma nakhtim lana bi khatamis sa'adah waj'alna minal ladhi lahumul husna wal jiyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li syafa'ah wa hadrati nabi khidir balia bi malkan lil istiqamah wa ghawsul azam syekh Abdul Qadir Jailani lil karamah wa bi syafa'atil anbiya wal mursalin wa bi karamatil awliya wal salihin. Ya Allah ya mujibu ya sari'al ijabah ya mujibu ya sari'al ijabah. Rabbana atina fid dunya hasanah mugi urusan dunia abi sadaya dipasrahkan ka Gusti mugi abi salamatina fitnah dunia fitnah akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah bil qabul. Al-Fatihah. Ya kana mudi ka asna. Syukur ladina ta'ala ingkang mangtepi anaipun. Hatur nuhun anu tos sedekah sing dipasian gedong di surga. Karesan sim kuring nuju ngabangun masjid sarang pondok. Mudah-mudahan sadayana diangkat darajat dunia akhirat. Wallahu yakdi bihi bati wa fira liwalahu fi darajatil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.